Aya hiji cerita seseorang anu istimewa ibadahna ka Gusti Allah. Malaikat Jibril usul ka Gusti Allah, ya Rabb, tolong beritahu saya, pangbejakeun ka abdi, bere nyaho abdi, coba saha anu panghebat-hebatna jelema anu ibadah, panghebat-hebatna jelema anu ibadah saat ieu. Cak Gusti, ulah nyaritakeun anu luhur pangkat nu hebat ibadah. Ah, tingali di gunung Syria, di Lubnan aya guha, sok ka dinya. Malaikat Jibril langsung datang ka dinya, ya keri. Assalamualaikum. Salam. Begitu ngobrol eta jelema teh sapoe sapeuting sare nangan sajam, ibadahna teu eureun-eureun salat, baca Quran, zikir jeung maca sholawat. Awakna ge geus lain awak model kos urang. Aya nu kuru ge di dieu bengek, lain eta. Kuru ibadah tapi cahaya muncah. Daharna hanya sisa-sisa manusia eta ge ketika dibutuhkan. Malaikat Jibril gode kepala, Masya Allah. Geus teu hayangeun nya nama milu raramean. Geus teu hayangeun nya nama ningali alam dunia, hiji bae nu ditingali teh akhirat. Malaikat Jibril kagum. Setelah kagum keluar, sababaraha meter tidinya aya jelema nu keur mabok ngagali taneuh deuk nyieun pager. Lantaran mabok sakilang geus diliangan eta tihang teu daek asup-asup, mabok atuh peing deuk kumaha. Kolek geus adikeun ngagilek deh ka dieu, ngagilek deh. Oleng oleng tuh sia seuri mah mabok sia. Nyahoan ku aing sia. Ku malaikat Jibril dideketan ka dinya. Cek benak hati anak muda, ulah-ulah dek nulungan aing sia ka aing. Kanyahoan ku malaikat Jibril. Gerentes hatena seperti eta. Langsung malaikat Jibril ngadeukeutan. Kunyana dia omong, "Hei manusia, lamun maneh manusia, hei malaikat, mun anjeun malaikat, ulah coba-coba nulungan ka ulah. Kula mah hiji bae minta tulung, Allah."